Karena bagaimanapun Bapak-bapak Ibu-ibu, saya tidak bisa membayangkan kalau seandainya rutinitas pengajian ini kemudian dihentikan kembali, kemudian tidak diaktifkan kembali, tidak kebayang. Karena saya membaca bahwa ternyata jamaah ini lebih menikmati pengajian dengan jam segini lalu dengan cara seperti ini. Kahiji bari moyan, patate obat corona. Nya, nu kadua urang tepang jeung jami salaleger eta teh bakal ningkatkeun imunitas tubuh. Anu katilu hutang ge para roho ari keur ngumpul kieu mah. Sabab kalau kita langsung ataupun kalau kita nguluwut di bumi da anger Bu. Makanya ada ahli mengatakan virus ini katanya seperti setan. Kenapa seperti setan? Dia tidak terlihat tetapi ada. Nu ngaranna setan atuh Bu, ngagangguna teu waya nu dikaluar di imah. Tapi yang disebut setan dia akan mengganggu baik yang ada di dalam rumah. Buktinya ada orang yang tidak pernah keluar rumah dia positif. Ada orang yang dia keluar rumah dia positif. Jadi bingung atuh urang teh di imah dituturkeun. Di luar dituturkeun, kudu ka mana atuh Bu? Akhirnya kita lakukan aktivitas lagi, kemudian kita berpikiran positif kepada Allah dan kita yakin bahwa ini adalah situasi yang akan membuat kita itu lebih kuat dan kita akan lebih sehat. Ulah eleh ku pikniknya. Hari piknik abrul-abrulan tinggal Bu tempat wisata sampai padat. Kenapa pengajian harus diberhentikan? Artinya apa? Kita melakukan sistem bahwa bukan melawan tetapi kita memperkuat. Mudah-mudahan bapak-bapak ibu-ibu yang hadir di tempat ini ada doa-doa kita yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngadoana kumaha Bu Pak? Ngadoana kumaha? Ya Allah enggal normalkeun deui ya Allah supados abdi kasadayana tiasa ibadah di total, tiasa tolabul ilmi di total. Kenapa? Karena bapak-bapak ibu-ibu anu boga gaji mah unggal bulan teu aya masalah cicing di imah ge. Ari model ustad apan ngahulang di imah ngadon orokan. Nya, batur mah ngajual aset, ustad mah namahan aset. Naon asetna dan ternyata ada data katanya 40% istri dai dan mubalig ini positif hamil. Ya alhamdulillah, nu lain mah positif corona, istri mubalig mah positif hamil. Suaminya ustad laliren ngaji di lockdown, bojona di download. Nah, jadi sebetulnya nikmat sekali Ibu. Alhamdulillah. Yang kedua, sekarang ada sebuah ataupun ada instruksi dari apa? Dari organisasi kesehatan sedunia yang mengatakan sekarang gejala-gejala corona semakin spesifik, semakin ketat. Yang dulu apabila hilang rasa dan hilang penciuman, kemudian maju ke demam, kemudian tegang atau tenggorokan, kemudian kering katanya. Sekarang mulai ada lagi untuk supaya orang semakin banyak yang di rapid test dan di swab. Ciri yang terbaru apa? Apabila nyeri otot dan cara rangkel awak, eta teh gejala corona. Ya katanya, kalau orang nyeri awak, terus para regel, pegelinu, eta teh senantiasa gejala corona ngarah dipariksa. Lila-lila lamun teu narurut wae, lama-lama kalau masyarakat tidak nurut, kalau sudah gejalanya seperti yang tidak, engke lila-lila ciri corona di mana loba heuai. Kalau orang sudah banyak banyak menguap, itu bisa saja Bu. Kenapa? Semakin spesifik nanti orang menentukan bahwa ciri orang kena itu bakal seperti ini. Makanya alhamdulillah kita berpikir mudah-mudahan ya Allah Subhanahu wa taala cepat menormalkan kembali dan kita diberikan kesehatan dan keapiatan. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Kemudian selanjutnya Ibu, Bapak, saya akan akan ngobrol di sini ya, bukan ngaji lah. Kene naon sababna sok disampaikan di mana. Lamun jamaah mah dibawa ngobrol sok ngaji. Tapi lamun dibawa ngaji sok ngobrol. Mata kayaknya mah urang ngobrol we lah cenah ngarah ngaji nya sabab lamun dibawa ngaji jo langsung ngalobrol teteh. Nah, jadi gini. Hidup berlimpah itu berbeda dengan orang yang hidupnya sagala aya. Ini bedakan, Pak. Manusia yang hidupnya berlimpah belum tentu sagala aya. Jelema nu sagala aya cantang tuh hidupnya berlimpah. Sok geura sakitu heula.
ulah wakatarik teuing. Sabu saducu mulai kasorot ya. Luar biasa ya, lan. Kewek yang pamitos ieu langsung kieu, pamitos kawon mah langsung kieu kayaknya. Insyaallah mudah-mudahan pak kuat-kuat we jeung ustadznya. Satu lagi Bu, orang yang dia banyak sesuatu belum tentu hidupnya berlimpah. Tapi orang yang tidak punya sesuatu bisa saja hidupnya berlimpah. Kenapa? Karena keberlimpahan hidup itu dipengaruhi satu, pikirannya sehat, dua, hatinya tenang, anu katilu sagala kabutuhanana kacumponan ku Allah taeta berlimpah ngaranna. Sok sakali deui Pak. Ngarah ibu uih ti dieu, oh abdi teh cenah atos gidingan alhamdulillah. Satu, orang yang berlimpah pikirannya sehat. Yang kedua, hatinya tenang. Yang ketiga, seluruh kebutuhan hidupnya dipenuhi oleh Allah. Teu kudu sagala aya nu penting mah di mana butuh aya sakitu we. Keur naon sagala aya di mana butuh eueuh. Mending keneh sagala eueuh tapi aya unggal butuh. Tah eta hirup mah sakitu we. Ieu mah keur ngamotivasi we ieu mah Bu. Da sebenarnya mah urang ge butuhnya. Kenapa? Karena orang yang dia itu berlimpah selalu berpikiran bahwa dia itu apa? Dia itu sehat pikirannya. Yang kedua dia itu apa? Yaitu hatinya tenang. Dan yang ketiga kebutuhan hidupnya difasilitasi oleh Allah. Tapi ada yang membuat tiga ini menjadi tertutup. Itu akan tidak hadir dalam kehidupannya apabila orang ini punya dosa. Tah ku dosa mah nu tilu ieu teh teu aya. Hiji ku dosa mah pikiran jadi goreng. Nu kadua ku dosa mah hate jadi teu tenang. Anu katilu ku dosa mah ku Allah nu tadi narek dibere ku Allah dingkekeun heula. Kenapa? Innallaha la yahrumur rizqa bidanbin an yusibahu. Sesungguhnya Allah akan menghalangi rizki seseorang dengan dosa yang dia lakukan. Jadi nu ngahalangan jalmi tina hirup nu tadi nyaeta dosa. Hiji we eta. Nya, tong seueur-seueur teuing. Jelema beunghar loba dosa, moal tenang, moal hirupna. Nya. Jelema miskin Bu, tapi hirupna teu boga dosa, tenang hirupna ge. Ngagoler di mana wae ge teu sieun kabeakeun rezeki sakitu we. Sampai saya kemarin ketemu Pak dengan pengurus masjid nu suka beberes, ngobrol cani nakdak. Naonnya bahasa Indonesiana cari nakdak? Ya? Nah itu hese da ngeunaheun bahasa Sunda teh. Udah beres salat lalu dia ngobrol. Ustad Pak ceng teh di dia tos sabaraha lami 3 tahun Ustad nah abdi di masjid we. Bobo sareng saha nyalira we cenah. Ari bojo pupus ngantunkeun. Abdi mah di dieu we cenah. Tapi Ustad nikmat hirup naon? Abdi mah tuang cenah. Unga rumah makan eta teh parebut hoyong masihan ka abdi. Coba Bu. Tos tuang teh acan isna tuang di abdi, tos tuang teh acan ieu tuang di abdi. Unga dinten 3 kali tuang teh eta teh nu nawisan teh rumah makan wae. Bari eta teh teu mayar. Nah sing teh asa nikmat. Tah anu gaduh rumah makan wae mah teu bisa tuang. Nya, naon sababna? Nu gaduh rumah makan loba panyakit. Ari manehna geura unggal rumah makan di tawisan, tah eta nikmat tah ieu Bu nu kitu. Begitu dia Ustad abdi mah salat unggal waktu cenah berjamaah. Nu kadua abdi mah adan. Ti tos beres cenah salat terus abdi mah adan salat kemudian beberes masjid goledag bopo. Kurunyung nu masihan tuang teh. Eta geuningan nya. Tah ieu hirup gaduh bumi teu henteu di dieu we cenah di mihrab hiji. Tapi abdi cenah hate meuni bingah teh. Lamun abdi ngantunkeun sigana abdi mah cenah ayeuna husnul khotimah nikmat luar biasa. Teu bisa dibohongan Pak. Tah dengan kitu. Kartos. Sok sakali deui. Nya. Mending tibra sare mending loba duit. Lan entong duanana pan milih ngaranna ge. Ari duanana mah teu kudu dipilih atuh teu kudu aya pertanyaan. Mending tibra bobo mending loba duit. Lan sok jujur we ieu mah ngarah naon ngarah jelas balik ti dieu teh rek sarare rek laloba duit ya Bu. Orang yang dia itu punya atau banyak uang belum tentu tibra sare, tapi anu teu boga duit ge loba nu teu tibra Pak.
Tapi persoalannya adalah di mana? Nah ini ada yang mengganjal dalam pikiran manusia. Apabila apa? Apabila dosa rutin dilakukan, itu akan menutup nurani dan itu akan menutup pikiran yang sehat, batin yang bersih, kemudian segala kebutuhan hidupnya itu tidak terpenuhi oleh Allah, tidak dipenuhi oleh Allah. Tingali orok mah teu kudu lulumpatan, lamun orok lapar tinggal nangis, denger langsung ku ibuna dipasihan si susu. Aya kacaritakeun Pak orok 2 bulan, lamun lapar jo langsung totojer ka mana wae. Moal, dia cukup menangis. Kenapa? Karena bayi tidak punya dosa, dia bersih. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Semakin bersih manusia, itu akan semakin fasilitas hidupnya diberikan oleh Allah. Sok tinggal janin di dalam atau dalam perut seorang ibu, manusia itu Pak tidak perlu apa-apa. Dia bergerak begini saja udah dipenuhi. 8 bulan 10 dinten dina jero patuangan teu pernah ngobrol jeung urang tapi orok badag Pak. Siapa yang memfasilitasi? Allah. Kenapa Ustadz begitu? Karena janin di dalam perut ibu itu bersih luar biasa. Begitu brol bersih keneh Bu. Begitu budak ngabadagan aya dosa mulai anu tadi nak rezeki teh dibikeun kudu neangan sorangan. Kartos. Jadi rezeki mah dipangaruhan ku dosa. Beki loba dosa ku Allah, beki dijauhkan rezekina, beki bersih jami, beki dideketkan Pak rezekina ti aku Allah. Inilah konsep yang diajarkan oleh Rasulullah kepada kita. Innallaha la yahrumu rizqa bidzanbin an yusibahu. Sakali deui mending tibra bobo mending loba duit. Apaan bieu teh pertanyaan teh ngarah aya jawaban. Ya. Nah sok urang lajengkeun deui engke ditaros deui kudu geus siap jawabanana. Apa yang membuat orang itu? Ada tipe-tipe manusia melakukan dosa. Yang pertama adalah apa? Pertama ada tipe orang melakukan dosa, dia berdosa tetapi dia tahu ilmunya. Diajar we ka ditu ka dieu tapi dosana remen tah ye tipe nu kahiji. Jalmi nu sok ka ditu ka dieu diajar Pak, neangan ilmu ka dieu, neangan ilmu ka dieu, diajar ka ditu ka dieu nepikeun ka waktu beak neangan ilmu, tapi dosa dikeureuy. Orang yang pertama adalah orang yang memiliki tipe banyak dosa tetapi dia punya ilmu. Artinya apa? Ilmu yang dia pelajari hanya sebagai hiasan saja. Diajar we hungkul, eta mah keur naon? Eta mah keur aksesoris tapi dosana mah tinggal dikeureuy. Eta mah sapertos ibu bapak gaduh piring tina emas, darek dianggo ulah emas. Nya erek lebar cenah, bapak cenah hoyong tuang dina luhur, entong cenah lebar, geus antep. Ieu mah urang tengali we hungkul, mata disebut eta teh naon piring deleh ngaranna. Ya cukup kita melihat aja tapi tidak pernah dia dipakai. Ada tipe manusia yang seperti itu. Yang kedua ada orang berdosa dan dia tidak tahu sedang berdosa karena dia tidak mau belajar. Kan aya jami Pak ngalakukeun dosa tapi teu apaleun keur dosa. Naon sababna? Mung diajar nu ieu mah. Nu itu mah diajar wae beuki apal ieu dosa tapi dikeureuy dosana. Yang ini mah enggak, dia itu melakukan dosa dikeureuy dosana, cuman dia tidak mau belajar dan akhirnya dia tidak merasa berdosa padahal eta teh dosa. Tipe nu kadua ini adalah orang pendosa dengan orang dengan tipe yang seperti itu. Meta kayak nu kieu gini, tara salat, tara sodako, tara ngaji di bejaan teh. Keun bae cenah kieu we hirup mah kitu. Geus apal eta teh Pak dosa. Ngan teu apal ieu manehna teh keur melakukeun dosa tapi teu daek diajar. Nah, tipe orang ini juga berat nanti. Berhubungan dengan rezeki Allah juga dan keberlimpahan hidup juga berat. Yang ketiga, ini apalin Bu, tipe-tipe manusia berdosa Bu ya. Pak ye, apalkeun. Nu katilu, ada tipe orang berdosa tapi dia diam. Diam itu artinya di depan umum bager tapi ditukangan padahal dia teh loba dosa. Tah nu kieu nu rada bahaya oge Pak. Dipayeuneun meuni saroleh teh buat ting ditukangan mah. Ini juga lebih berbahaya. Kenapa? Kalau yang seperti ini biasanya itu silent killer, yaitu apa? Dia membunuh dari belakang tetapi dia merasa bahwa dirinya melakukan dosa di depan umum tapi teu katingali. Sok cobi Pak. Nah ieu jalmi aya dosa tapi teu kapanggih. Dugikeun kapunten. Bojo nawe teu apaleun salakina teh sok dosa. Da bager atuh cenah Ustad.
abdi mah pun lanceuk soleh nya. Bojona ngelakukan dosa salakina teu apal Pak. Alhamdulillah Ustaz pun bojo masna solehah tara cenah meuleunang dakat tarakat tinggali teu apaleun salakina teh tah ieu nu kieu Pak. Ya waduh ieu mah rada kudu apik we sabab aya jami nepikeun ka pupus salakina boga dosa teu apaleun pamajikanana. Ada juga suaminya atau istrinya punya dosa, suaminya sampai meninggal tidak tahu. Nah, inilah yang ketiga, tipe orang yang berdosa seperti itu. Kan istri soleh teh solehah teh aya dua. Aya solehah, aya dua. Pak, bojo kumaha alhamdulillah Ustaz solehah. Nu hiji deui, bapak kumaha bojo? Alhamdulillah Ustaz, pun bojo mah soleh. Nah, apa menghahna terakhir rudat. Jadi artinya ibu, bapak ada dosa-dosa yang dilakukan yang manusia tidak tahu karena kita melakukan dan kita tutup dosa itu di depan umum. Yang keempat, ada orang melakukan dosa, dia tidak malu sedang berdosa. Santai we eta mah di kamera ge nya. Meni karalem gitunya. Eta gini dina TV-nya di parilem ni karalem teh. Naon sababna? Karena orang ini melakukan dosa karena dia sudah apa? Sudah tenang, hati nuraninya sudah tertutup. Model ngumumkeun pembunuhan, boating nu ngabunuhna teh boating anu ngumumkeun. Nya. Kenapa? Karena saya tidak berbicara sekarang, berbicara zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Musa begitu juga sama. Begitu dia mengatakan siapa pembunuh ini, kata orang-orang kata sampai ditanyakan kepada Nabi Musa. Padahal nunanya atau orang yang mengatakan siapa yang membunuh itu adalah dia yang membunuhnya. Nang pangmentakeun ka Nabi Musa, ya Musa, kalau engkau seorang nabi, tunjukkan kepada kami siapa yang membunuh orang ini. Sampai seperti itu. Tapa jami teh karalem we. Tinggal bunyi apa nu ngarange acuk oren. Eta teh pan karalem da teh. Di kamera teh ni si jeung sareuri deui nya. Ka urang teh sampai anu kieu kisbai eta nya ningarareunah kitu nu boga dosa. Dan orang sudah tidak malu, diasupkeun ka penjara geus teu eraeun, tong boro-boro jeung manusia. Punten Pak, nomor ieu mah. Tong boro-boro jeung manusia, jeung Allah we teu era, manya jeung manusia era sakitu we. Ya. Alhamdulillah eta diajar nu kalima aya jami ngalakukeun dosa di pilihan anu raleutik we. Ieu alit saeutik. Jadi lamun maok teh saeutik tapi remen. Ari itu mah kan badag langsung 17M itu mah nya. Urang mah saeutik we tapi nyicil. Wah ni remen. Ieu mah da alit. Rata-rata orang yang seperti ini nomor 5 sakinten keneh panu ieu mah. Naon margina? Karena dia tidak melakukan dosa besar tapi dosa-dosa kecil. Sakirana badag tinggalkeun, sakirana leutik lakukeun. Ini yang ada. Punten Bu, saya tanya, ari ngomongkeun batur dosa ageng dosa alit? Lan? Nanya ka ibu-ibu mah pasti leutik, Pak. Ya, naroskeun ka ibu-ibu mah pasti leutik. Ari leutik jeung badag mah kumaha panjangna we. Lamun ngomongkeun baturna 5 jam ka ditu badag, Bu. Lamun ngomongkeun baturna saeutik 5 menit eta rada leutik sakitu cenah. Tetapi sebetulnya bukan persoalan kecil dan tidak, Allah yang mengukur. Satu, dia tidak berzina. Dua, tidak ataupun apa? Dia tidak membunuh, dia tidak syirik kepada Allah. Di luar itu manusia melakukan dosa-dosa yang kecil. Dan yang terakhir, tipe yang keenam, orang yang melakukan dosa langsung bertobat. Inilah yang orang kata Allah namanya mukhlisin. Wah nu ieu mah. Tah ibu urang we insyaallah kata Allah orang nomor 6 dia melakukan dosa aku akan berikan. Satu hadis kata Rasulullah, man aksaro minal istighbari. Barang siapa yang dia itu senantiasa beristighbar kepada Allah, ja'alallahu likulli hammin parojan, maka aku akan bereskan dari setiap kesedihannya itu adalah sesuatu jalan keluar bagi dirinya, diberikan ketenangan. Wa min kulli dikin, ya, dan dari setiap dia kesulitan hidupnya makhrojan, ada jalan keluarnya. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, dan oleh Allah akan diberikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Bapak Ibu, moal aya jelema nu bersih tina dosa, tapi anu bakal mukakeun pantau rezeki mah di mana boga dosa langsung tobat ke Allah. Maka ibu bapak ikuti 3 nabi yang hebat dalam menanggulangi dosa mereka.
Ngarah janten ilmu kanggo urang. Hiji Nabi Adam, dua Nabi Yunus, anu katilu Nabi Sulaiman. Lihat 3 nabi ini hidupnya berlimpah setelah dia melakukan kesalahan di hadapan Allah. 1 Nabi Adam, ya. Dosa Nabi Adam naon, Pak? Bu. Kalepatan Nabi Adam naon? Teu seueur teu. Allah mewarang kieu wa kula minha rogodan haitsu syi'tuma. Kata Allah, silakan Anda nikmati apa yang ada di surga, tapi aku minta kepadamu ya wahai Adam apa? Wala taqroba hadhis sajarota patakuna minad dolimin. Adam kagoda terlas andina nyaketan si tangka anu eta petik dituang cek Allah jeung ka Nabi Adam sareng Siti Hawa fa akhrajahumma mimma kanapi. Nabi Adam dosanya itu saja. Kabayang teu Pak? Bu, dosa Nabi Adam kitu hungkul. Nyaketan naon? Nyaketan tangka. Teu loba teu sakitu cek Allah teh ulah neukeun ngadeukeutan eta cenah. Ahli Nabi Adam dan benernya ada kumaha punya da jeung Siti Hawa naon sababna harita di surga teh kan aya iblisan di jero digoda luar biasa. Iblis mah tong boro-boro can loba jelema na loba jelema wae meunang keneh sakitu we. Komo harita neme Adam jeung Siti Hawa duaan atuh. Iblis nyalira geura atuh iblis sabariji bu. Ayeuna komo jelema loba iblisna eta keneh. Nya. Akhirnya apa? Ketika dia dekati, ambil pohon ataupun betik, lalu dia makan. Pak akhrajahumma mimma kanapi. 600 tahun Adam itu tidak pernah melihat langit karena dia malu. Kan Adam mah iswana 1000 kurang 40 tahun. Begitu dia melakukan kesalahan di surga, kemudian diusir oleh Allah, Nabi Adam mah kieu we tah. Dia tidak mau menang ataupun tanggah ke langit. Ataupun kemudian ditanya oleh para malaikat, ya Adam, kenapa kau tidak mau menengadah ke langit katanya. Dia mengatakan, aku malu sama Allah karena aku punya dosa dan aku tidak pantas untuk tanggah kieu. Dan saya kenapa? Karena saya loba dosa. Dosana mung hiji nepikeun ka 600 tahun teu tanggah. Urang mah loba dosa habenerna tararangah. Nya. Nabi Adam itu 300 tahun Nabi Adam berdoa, Rabbana dolamna anfusana wa illam tagfir lana lanakunanna minal khasirin. Didokumentasikan oleh Allah dalam Quran surat Al-A'raf doa Nabi Adam. Apalkan bu? Ya, kusim kuring diajarkan doana. Ada 3 doa penghapus dosa yang akan membuat hidup kita jadi berlimpah. 1. Rabbana dolamna anfusana wa illam tagfir lana lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam langsung 300 tahun ngadoa eta Pak. Terus saya ngadoa eta dina sujudna teh Rabbana dolamna anfusana. Terus beliau berdoa yang seperti itu. Akhirnya apa? Dibuka oleh Allah. Cek Allah teh, engkau jangan terus menunduk ya Adam. Cek bahasa Sunda mah tangah cenah. Begitu sudah diampuni oleh Allah, lalu Nabi Adam tangah dan beliau melihat ada ribuan malaikat yang sudah menunggu kehadiran dirinya. Semenjak itu Nabi Adam dipertemukan dengan Siti Hawa. Semenjak itu Allah memberikan keberlimpahan hidupnya. Dosa nu kahiji anu dilakukan ku urang yaitu dosa kepada Allah, dan doa yang akan membuat kita lebih tenang adalah Rabbana dolamna anfusana wa illam tagfir lana lanakunanna minal khasirin. Itu surat Al-A'raf ayat sabaraha? Surat Al-A'raf ayat sabaraha? Keun bae henteu apal kabehanana nama. Teu era teuing. Ya, Pak. Silahkan buka bu doa Nabi Adam yaitu Rabbana dolamna anfusana. Akhirnya apa? Dibuka, dipertemukan oleh Allah dengan istrinya, dan semenjak itu Nabi Adam isirna Siti Hawa babar. Teras Siti Hawa babar 125 kali. 125 kali tanpa dan selalu kembar 2, laki-laki dan perempuan. Kabayang bu, babar 125 kali dengan ngebidan. Brol we gitu.
Setiap mau melahirkan cabaku Nabi Adam, patuanganana brol. Rek babar cabaku Nabi Adam brol. Ni ada renteng teh eta disebut disebutna mahrojan. Sok cobian ibu geranya ye bade babar cabaku bapak morojo moal. Heuda beda masalahna atuh. Nya cing masana urang praktekeun cenah teh kaos Nabi Adam cabak borojo cabak moal beda deui masalahnya. Yang pertama kenapa lamun ayeuna ibu-ibunya ya rek babar dicabak patuanganana ku salakina terus keluar atuh keur naon aya bidan ngeureun ngaharuleng. Dokter kandungan ngaharuleng dari rezekina ge beda ku Allah tos dibagi-bagi rezekina mata rezeki nu ayeuna mah keur ieu Nabi Adam nya wajar we sakali dicabak borojol bu sakali dicabak borojol itulah yang disebut apa warazaqahu min haitsu la nah tasib hiji eta dua sok yang kedua Nabi Yunus apa dosanya? Kesalahan Nabi Yunus apa? Ketika dimakan Nabi Yunus berada di perut ikan dan dia merasakan 3 kegelapan. Bapak Ibu tinggal lamun jami ngalakukeun dosa poekna 3 sakitu we. 3 nu poek dina kahirupan urang. Yang pertama adalah Nabi Yunus gelap karena ada dalam perut ikan. Yang kedua, dia gelap karena waktu malam. Yang ketiga berada di dasar laut. Apa yang dilakukan oleh Nabi Yunus? Beliau berdoa apa? Dalam perut ikan. Doanya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad dolimin. 2 tah apalkeun doana. Kae lamun rudet wae hirup ngadoa nu eta. Sok nya. Mun rudet wae sok eta. Naon aduh ya Allah abdi teh semeuni asa poek wae hirup teh tah engke dicaangan ku Allah ngadoa atuh dina sujud la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad dolimin. Surat naon Pak? Surat naon Bu? Keun bae teu arapal ge lah santai we dan berjamaah teu apalna ge jadi teu era teuing. Ya, tapi lamun urang apal anu teu apal hiji 2 kan anu teu apal isinnya. Ini suatu dalam Quran oleh Allah sudah disebutkan, yaitu Allah menyebutkan bahwa Nabi Yunus pada saat dia bersujud dan pada waktu dia berada di dalam perut ikan, beliau berdoa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad dolimin. Beres? Keluar tuh Pak? Keluar tuh Bu? Nabi Yunus keluar, dikaluarkeun ku Allah jobrai weh Bu caang Pak di jero laut anu tadina poek 3 poek di jero atau di dalam ikan. Nabi Yunus kemudian keluar. Saya menyimpulkan lamun hirup poek wae sok turutan Nabi Yunus. Kumaha? 1 la ilaha illa anta. Apa? Hidup harus bertauhid. Yang kedua, subhanaka, maha sucikan Allah. Inni kuntu minad dolimin. Naon? Tobat ka Allah. Jadi iya, lamun boga dosa, tobat. Engke ku Allah dibukakeun sadayana ge sami. Nabi Adam ge tadi, Robbana dolamna anfusana, tobat. Nabi Yunus kumaha? Akhirnya juga sama tobat. Oleh Allah dibukakan seperti itu. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kuncinya di sana. Ya. Alhamdulillah. 2 tah. Ya, bisi rudet hirup eta ubarna. Ustad abdi tos ngadoa eta rudet wae berarti aya keneh nu lain. Ya, aya keneh can beres keneh cenah abdi teh. Masalah teh jeung bojo mah tos beres, jeung budak mah tos beres, tapi usaha abdi cenah haben we kieu wae. Cek Allah teh keheula naon sababna? Boating aya masalah nu can beres hiji deui. Selama ada dosa yang masih kita lakukan dan belum dibereskan atau dibersihkan oleh Allah, maka itu akan menghalangi rezeki bagi kita semuanya. Paham ya Bu ya? Pak, terakhir. Tuh tinggal. Terakhir. Tos sajam ya. Lan? Dacan. Tos ngesangin ngoprot di jero. Lalawora ieu. Ya. Iya mah sami jeung futsal atuh da. Ya, kemudian yang ketiga, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman dengan Nabi Daud.
Bagaimana mempertahankan keberlimpahan rezekinya dari Allah. Nabi Sulaiman mah Bu, teu aya naon. Nabi Sulaiman mah jalmi beunghar, dia seorang raja, kemudian apa kerajaannya luar biasa. Tetapi apa yang dimintakan, walaupun dia katanya tidak punya dosa, tapi Nabi Sulaiman selalu berdoa kepada Allah, Rabbik firli wa habli mulkan layan bagi li ahadin ba'di innaka antal wahhab. Surat Shad ayat 35 dan 24. Nabi Sulaiman walaupun tidak punya dosa, untuk mempertahankan keberlimpahan hidupnya, beliau berdoa Rabbik firli, artinya sadayana puncakna dina dosa. Bade nu gaduh lepat Robbana dolamna la ilaha illa anta, bade nu teu gaduh dosa anger we urang unggal poe kudu Rabbik firli, Rabbik firli. Ibu, bapak saya tanya, doa ka Ibu Rama naon mimitina? Kamarobayani sok ku bapak ku ibu. Bilih teu percanten Pak, bab rezeki mah sadayana kalimatna ngangge Rabbik firli, Robbana firli. Artinya apa? Karena dosa yang menghalangi rezeki manusia. Hidup manusia tidak berlimpah. Kenapa? Karena ada dosa yang dilakukan oleh kita. Matakna, sok saya dik-sekedik ya Pak. Saya tanya, aya nu bersih tina dosa teu? Teu aya. Lamun aya ngarasa, Ustad alhamdulillah abdi mah satahun kamari teu gaduh dosa. Dosa tah nyarita kitu. Naon dosana? Eta ngomong kitu, ngarasa teu boga dosa geura. Enggak abdi mah asa soleh, teh dosa eta teh. Merasa dirinya soleh itu juga itu ada dosa. Tetapi begitu dia setiap hari, makanya bapak-bapak ibu-ibu hampir semua gerakan sholat itu selalu dihadirkan kalimatnya Rabbik firli. Sok bisi ibu tepersanten Allahu Akbar, dina sujud ada subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma. Kemudian Rabbik firli, Rabbik firli. Tinggal dina duduk di antara dua sujud ge Rabbik firli warhamni wajburni, semua ada Rabbik firli. Saya membaca kenapa Rasulullah setiap hari beliau itu beristighfar 70 kali walaupun Rasul tidak pernah berdosa. Jawabannya karena semua doa selalu ada kalimat Robbana firli dan Rabbik firli. Kenapa Bu, Bapak hubungannya? Karena dosa ngahalangan hirup manusia anu tadina bakal menang rezeki jadi henteu, anu tadina bakal tumaninah jadi henteu. Ku dosa mah sadayana ge jadi teu nikmat dina hirup. Untuk itu bapak-bapak ibu-ibu hindari dari tipe-tipe dosa yang tadi. Tapi apabila kita punya salah, meminta kepada Allah dengan kita doa yang sudah diajarkan tadi. 3 doa yang ini akan membuat hidup kita berlimpah. 1, Robbana dolamna. Yang kedua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad dolimin. Yang ketiga, Rabbik firli wa habli mulkan layan bagi li ahadin ba'di innaka antal wahhab. Insyaallah bapak-bapak ibu-ibu, tidak ada manusia yang bersih, tetapi tidak ada manusia yang dia bergelimang dari dosa. Pertanyaan terakhir dari saya. Ya, pertanyaan terakhir. Ibu, mending loba duit, mending ti berasare. Da ieu teh can dijawab dah tadi teh atuh. Haben we hayang 2 nana. Lan? Nya kan ieu teh uang sul deui kadinya. Mending loba duit, mending ti berasare. Tah eta. Kumaha atuh pangat bobo. Hoyong Bu, loba artos tapi teu bobo. Tuh eta geningan kajawab. Sampai saya pernah menerangkan di berbagai pengajian, ada jamaah yang dia tidak bisa menguap selama 2 minggu, teu bisa heuai 2 minggon. Cana ka dokter, begitu di parios teh ada sumbatan di 1 urat di sini, lep di dia teu tiasa heuai. Dan begitu dibawa kemudian ataupun didiagnosa, kata medis ini harus disuntik uratnya dan 1 kali nyuntik 5.500.000. Sakali heuai Pak. Hoyong heuai sakali suntik 5,5 juta. Hoyong heuai deui suntik 5,5 juta. Jadi lamun salaki teu boga duit beulang heula heuaina.
Sabara kali heai anjeunna. Kalau 1 hari 10 kali Bu kita menguap, berarti berapa jumlah yang harus kita terima. Ternyata bapak-bapak ibu-ibu jami tetiasa nguap itu dia akan sakit ke otaknya dan asa dicocokkan ku paku cenah Ustad dikieuan ku paku abdi dugikeun ka nyeri mastaka teh. Suntik 5 juta plong we. Ya alhamdulillah ya Allahnya. Urang pasukuran batur mah hese heai, urang mah hese eureun. Hai teh batur mah hese sare urang mah hese hudang. Cobi ba Bu aya apa aya non aya obat tidur pangaosna 500.000 sakali nuang. Eta teh nuang rep tunduh dugikeun ka aya kasur sageung kieu pangaosna 58 juta lamun dipencet eta teh kaluar aromaterapi jo tunduh. Aya ibu-ibu meuli kasur nu eta dipencet teu sare wae mikiran anu 58 juta. Jadi kesimpulanana mah di dinya we atuh. Nya tiasa nebak ku urang ge. Berarti alhamdulillah nikmat hidup, pikiran tenang sakali dipaku dosa. Lamun dosa aya sare ge mati berak moal. Nya lamun dosa loba moal tenang kaditu ka dieu ge diudag-udag. Saya menjamin orang yang melakukan dosa dengan membunuh apapun dengan cara yang tidak dibenarkan oleh Allah, saya yakin hidupnya tidak akan tenang dan dia selalu akan diikuti dengan dosa-dosa yang selalu menggelayut di dalam pikirannya. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita simpulkan 3 poin ya. 3 poin. 1, hidup kita akan diberikan kemudahan oleh Allah apabila kita beristighfar dari dosa kita. 2, hidup kita akan diberikan setiap kesulitan jalan keluar itu pun dengan istighfar. Dan yang ketiga, kalau kita ingin dapat rezeki yang tidak disangka-sangka itu pun dengan istighfar. Apa? Mun gaduh dosa engal tobat ka Allah. Minimal astagfirullahaladzim. Minimal kita dalam sujud selalu sisipkan doa 3 yang tadi Pak. Ya, kusim kuring karaos pisan Bu. Lamun aya we kalepatan anu teu karaos ngadoa we nu eta nu 3 asa jolplong hate teh. Eta teh anu tadina poeke ku Allah teh dicaangkeun. Ieu mah bade moal nerangkeun batur, ieu mah tos dipraktekeun sakitu we. Ya.